Allah aya aya. Naon dalilna? Aya dadamelanana. Dibalikeun ku guru. Mun eueuh dadamelanna Allah aya eueuh. Nyaonya. Macet. Macet. Ieu pan dalil tah, dalil tah. Aya dadamelanana ngadalilan kana aya nu ngadamelna. Kuari mun eueuh dadamelanna Allah aya teh eueuh. Macet guru. Ulah ka ngaji ka aing lah kos kitu mah tuh. Sia geus sakitu bae ti aing mah. Suruh omong sia mah segala nanya, segala naon. Geus pokona sakitu bae geus. Geus sasalaman guriwel geus sakitu. Eta mah kiai panggung tah kos kitu teh. Eta dikhawatirkeun ka sorga teh kos kitu. Masih dikhawatirkeun can kajawab teh, can kajawab. Tapi lamun urang geus ngaji ieu mah mun Allah aya aya. Naon dada naon dalil aya dadamelanana. Mun eueuh dadamelanana atuh aya bae Allah mah. Sebab kuntu kanjang teu dikanyahokeun ge Allah mah aya bae. Aju nganyahokeun aku mah sia heula ku aing dibacok. Deuk anu nganyahokeun Allah sia eueuh. Gelut urang deui. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji lain lalawora didengekeun ku urang nu ngeridit. Anu dibere sekupi, anu hayang ganti mobil, anu hayang zawidni zaujatan. Ieu ngaji mah urang ala kadar bae hese ieu mah. Dek ngabuktikeun Allah moal bisa aizat nama. Tapi ari sifat jeung asma nama bisa. Ngan sajeroning bisa supaya karasa. Jadi ieu mah ngaji rasa. Geus lamun ngaji rasa mah kudu berangkat. Urang nyaritakeun Bandung tapi can pernah ka Bandung bisa bae. Tapi moal bisa nyaritakeun Bandung nu sabenerna mun can ka Bandung. Urang nyaritakeun Mekah bisa bae, tapi lamun can ka Mekah moal bisa nyaritakeun Mekah nu sautuhna. Jadi aya caritaan teh sekadar pendidikan, sekadar pengetahuan. Kos dokterandes, profesor nyaritakeun urusan tasawuf tapi nyana nama masih keneh boro-boro nasawuf. Pikir ge masih ngeridit keneh. Eta bisa bae secara pendidikan jeung pengetahuan ngan camplang. Okos kiai nyaritakeun politik. Kiai nyaritakeun politik, sakola henteu, berpolitik henteu, tapi nyana nyaritakeun kiai. Contohan coba kiai, kos kiai cenah. Eta bodoh sia tuh. Hese. Urang teu pernah ngabengkel, tapi urang pengetahuan bengkel nyaho atuh moal akur kos insinyur bangunan jeung nu sok di lapangan beda. Insinyur mah ngitungna di meja sabaraha tingkat konstruksina ge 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 tanda tangan beres bae prak bae di lapangan digawean angel. Sebab aya nu salah teh apa? Aya nu kieu nu kitu sulit dirancang 3 bulan ternyata 5 bulan. Mendak loba biaya tak terduga. Eta lah kos kadar itu di negara ge kitu aya prak gedean biaya tak terduga. Ieu rancangan-rancangan teh kos kitu. Nah ieu ku hari urang nyaritakeun ilmu hakikat. Urangna can datang ka hakikat atuh hese. Deuk kumaha nyaritakeunana. Tapi secara gambaran mah kieu urang teh supaya bahwa nu kadeuleu ku urang teh Allah, sebab hakikat nama Allah. Hakikat nama Allah. Di mana ngamimitianana? Ngamimitianana teh kudu tajali. Ai tajalli mah moal bisa mun henteu takhalli jeung tahalli. Nyawa-nyawa eta tuh siang ngaran tah. Emang ai tahali naon kiai? Tahali mah tahali. Pokoknya tahali lah. Jadi lamun kurang dicaritakeun aju urang teh berangkat suluk perasaan gunung mana bae handap. Ndek berangkat teh euap. Ndek hayang datang ka tajalli supaya purukutut kadengena Allah Allah Allah. Eta teh angel jasa. Hiji kudu tahalli. Tahalli teh make papakaian anu rapi. Papakaian teh lain papakaian yang meuli di toko. Papakaian akhlak. Akhlakul karimah, WH. Haju takholi. Tahali mah loba nu bisa. Ketika lempang tungkul, ketika orang diuk aja cicing, ketika orang sholat sesuai jeung aturanana, maka pakaianana nu sopan, tahali ngaranna. Kanu handap dedeh kasaluhureun sopan kasasama de gitu naon gitu ngaran hormat, tahali. Sesuai jeung aturan sarana diatur ku urang teh jam 7 duha, jam 8 atau jam 9. Urang mah lain pan. Jam 7 wuduk, jam 10 sate, jam 1 es. Keur ngaji ge ngopi bau masalah gas. Hese. Tidak hese ge loba nu bisa tah mah tah. Tapi takholi mah hese. Nyepikeun anu garoreng nu mafsadat, penyakit-penyakit anu bakal nahan, penyakit-penyakit anu bakal ngahalangan tahali urang kana tajalli. Iyalah nu digambarkeun di dieu nu kamari huwa nu awal mah isyarat kana wujud awal al-azali qabla tajalli. Ieu mah moal aya nu nyaho. Cek Gusti Allah kuntu kanzan lam urab. Memeh kaula ngadamel langit, kaula ngadamel bumi, pan aing sorangan. Simpenan nu tidak terketahui jeung moal aya nu nyaho. Aing sorangan cak Allah kuntu kanzan lam urab huwa awal qabla tajalli. Eueuh nu nyaho teu saha nu nyaho atuh tah mah. Taratu an uraba kaula hayang dikenal. Fakhalaqtul khalqa aing ngadamel heula langit, ngadamel heula Adam, ngadamel heula bumi supaya nyarahun bahwa aing pangeran. Didamel ku aing truk Adam. Sanggeus didamel Adam, anakan di aya Hawa. Terus anakan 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 tahun 2012 ayalah anak Adam nu ngaran Habib Rozak. Kos kitu bentuk. Teu kurang teu leuwih. Rencana Allah nyieun Habib Rozak kos kitu bae. Cenah kasep sakitu ayana, cenah jorek sakitu ayana, cenah serem sakitu ayana. Geus we eta teh turunan Adam. Kos kitu we pokona mah. Acenah teh mah kos lain jelema sabodo sia. Aduh. Nah, ieu teh eta teh turunan Adam teh kuari. Nyaho Habib Rozak mah, oh aya Allah. Naon sababna? Aya dadamelanana, bada tajalli, ngan tajallina tajalli umum. Eta mah KBG nyaraho. Ngaji urang kuari. Wujud, kidam, bako, mukhalafah lil hawadis dan seterusnya. Allah aya aya, naon dalilna aya dadamelanana. Dibalikeun ku guru, mun eueuh dadamelanna Allah aya eueuh. Nyaonya. Macet. Macet. Ieu pan dalil tah, dalil tah aya dadamelanana ngadalilan kana aya nu ngadamelna. Kuari mun eueuh dadamelanana Allah aya teh eueuh macet guru. Ulah ka ngaji ka aing heula kos kitu mah tuh. Sia geus sakitu bae ti aing mah. Suruh omong sia mah segala nanya, segala naon. Geus pokona sakitu bae geus. Geus sasalaman guriwel geus sakitu. Eta mah kiai panggung tah kos kitu teh. Eta dikhawatirkeun ka sorga na kos kitu. Masih dikhawatirkeun can kajawab teh, can kajawab. Tapi lamun urang geus ngaji ieu mah mun Allah aya aya naon dada naon dalilna aya dadamelanana. Mun eueuh dadamelanana atuh aya bae Allah mah. Sebab kuntu kanjang teu dikanyahokeun ge Allah mah aya bae. Aju nganyahokeun kumaha? Sia heula ku aing dibacok. Deuk saha nu nganyahokeun Allah sia eueuh. Gelut urang jadinya. Gelut emang sia mah kudu dipeureup. Ieu mah keur carita ilmu hakikat. Wasani ila alihi ba'da tajalli. Huwa nu kadua teh isarah kana tingkah Allah sabada tajalli. Babari ngomong nama praktekna hese. Sebab Allah teh nempel, mun cara nempel bareng, mun cara bareng ngahiji, mun cara ngahiji. Naon atuh bahasana terserah sia. Ngan Allah mah setiap aya eta perkara aya Allahan. Lantaran jadi dalil kana ayana Allah. Kabeh makhluk jadi dalil kana ayana Allah. Atau di setiap makhluk aya Allahan. Kumaha ngabahasakeunna terserah sia. Hese ka atuh hese tah mah. Ja ai perasaan mangke ngabahasakeunna mah kumaha nu boga rasa. Ngan secara metode takholi heula. Carana takholi mun teu boga guru moal bisa baca ku sia Minhajul Abidin. Baca ku sia Ihya. Dimamakeun diabuyakeun ku sia tetep can boga guru kadeuleu. Lelengkahanana salah. Kajen teuing nyana putra buya, putra mama, putra inohong, putra naon deui. Encan mah kadeuleu bae lelengkahanana tuh. Tetep bae kadeuleu lain mah lain bae. Heueuh mah heueuh bae. Pan kieu dina ilmu syariat kudu aya niat. Niat eta kan kudu aya kesempurnaan niat. Lamun dina fikih caritakeun kudu make niat rukun atau wajib kesempurnaan niat ilmu tarekat. Lamun dina ilmu tauhid kudu syahadat. Cukup asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Fikih sakitu, tauhid sakitu. Ketika urang ngaji tarekat menuju hakikat aya kesempurnaan syahadat. Ketika orang takbir Allahu Akbar cukup baik, dek takbir salat, dek takbir demo Allahu Akbar. Ayo coba kamari ge Pudoli, Haji Pudoli mawa masyarakat Allahu Akbar demo. Cikesik. Eueuh masalah, artinya teu salah. Sek bae tapi aya kesempurnaan takbir. Tah, diaji heula ala kadar bae. Lamun kesempurnaan takbir naon? Sebab makna takbir teh Allahu Akbar. Allah nu maha agung, kudu make maha agung, berarti di atas segala-galana. Geus lamun neuleuh mobil leutik mun dibandingkeun jeung kemahaagungan Allah. Mun urang neuleuh gunung leutik dibandingkeun jeung maha agungna Allah. Mun neuleuh urang Libanon nu irungna mancung. India anu gitekna pohara. Ulah terlalu ka India lah Kerawang. Eta teh eueuh nanaonan mun urang nyaritakeun maha agung Allah. Tapi urang can tepi ta ka maha agung Allah. Sebab takbir urangna kakarak takbir fikih, kakarak takbir tauhid, can make takbir hakikat. Hayang datang ke takbir hakikat aya kesempurnaan takbir. Niat panjang teuing mun niat mah syahadat panjang teuing. Ieu mah takbir heula nu sangat sederhana. Ke kesempurnaan takbir naon? Kesempurnaan takbir kudu takholi, nakholikeun kesempurnaan takbir kudu ulah aya deudeulean, adamul basor. Ulah boga deudeulean salian Allah. Sebab timbulna sagala rupa kahayang Anu kahayang eta hawa nafsu ditumpakan ku setan tina dedeleuan. Mun urang henteu neuleuh moal boga kahayang. Berarti kudu peureum. Lamun hayang sampurna takdir urang kudu peureum. Kudu peureum. Sok perhatikeun heula, guru bakal nyaritakeun, guru hakikat. Sia lempang. Begitu lempang neuleuh baju. Eta begitu neuleuh baju bagus di toko teh, awak kurang ngomong, awak kurang ngomong. Mulai mulai hakekatan, hakekatan heula cak awak teh. Be eta baju mun dibeli dipake di awak di aing pantes amat, duit sia aya. Baju siana atuh kabeneran bagus, beli bae. Tah timbul hayang meuli baju bagus ti mata heula, awak ngomong. Berangkat deui tek aya bubuahan, aya jeruk, aya cau, aya segala rupa. Kabeneran beuteung urang rada lapar belah dieuna restoran, beuteung ngomong. Cak beuteung teh beuh eta jeruk mun diasaan mantep jasa meureun amis jasa. Kok mau dibeli aju ka restoran dahar heula. Aju make daharna lauk emas dipanggang dibeli. Make coel di dinya. Aju aya kitu naon ngaranna peuteuy nu rada ngora teh. Aju pelayan susuna kadeuleu mantep. Beuteung ngomong. Beuteung ngomong, dedeleuan heula. Tek. Ketika orang berangkat deui, neuleuh lah mobil bagus. Eta mobil soraan hebat amat dibandingkan jeung nu sok ditumpakan 08 jauh amat. Itu bagus jasa mobil cat ge meuni herang, bejana anti gores. Sabaraha duit eta si mobil, naon merekna eta si mobil, eta teh mobil Innova nu anyar 260 juta. Aya pan sia duit maning meuli bae. Ah eta mah jore barang tek bae neuleuh deui, aya deui eta mobil nu rada bagus. Naon eta mobil teh? Mobil teh eta mah CRV 320 juta, mending CRV bae. Mata tah, mata tah, mulai tah duit aya tah, hayang tah urang tah hayang. CRV mah leutik teuing, mendingan itu bae tuh. Naon itu Alphard, sabar duit eta Alphard cuma murah ngan seukur 1 400. Mulai naik deui eta mah encan pas itu bahkan kurang apan urang mah orang kaya. Mendingan itu bae tuh. Itu naon itu Lexus, sabaraha itu Lexus, itu mah nu itu Lexus itu mah tuh 2,5 M beli bae. Nah Lexus aya keneh itu nu itu tuh Ferrari sabaraha itu 5,5 juta, 5,5 miliar. Kadengena ku santri mah ngap-ngapan. Boro-boro MM-an, puguh sekupi genang pamer atut. Supaya sia ulah aredan, ieu ngaji peedan ini mah. Ieu mah peedan nih, hibur bae heulanan. Mata timbul tina mata, tek moal sampurna takbir sia selama mata masih kena jelalatan. Mata nya, kemudian urang neuleuh dahareun kana beuteung, neuleuh baju bagus kana awak, neuleuh mobil ieu teh kana bujur ngeunaheun nyalande meureun dan lain sebagainya. Ketika urang di kota neuleuh awewe, waduh Masya Allah make kaos merecek, calanana merecek, ye putih luar biasa, buukna terurai rapi, irungna mancung, matana semua, aduh bangun dek senyum bae teh, biwirna beureum, Masya Allah mulus awakna teh. Eta teh nu ngajakan teh handapeun bujal. Ngaji torekatnya kos gitu, ngaji torekatnya kos gitu ya teh keur di mufrodat pun cara ngaji alat mah di mufrodat heula. Di mufrodat teh sakalimah sakalimah, sakalimah sakalimah. Urang mun ngaji nahwu mufrodat heula. Mana kalimah ieu, kalimah naon, di mana asalna, kumaha musytaq minhuna, dihijikeun tek we, dihijikeun jeung ieu geus fiil, geus fa'il, mubtada jeung khobar, mufrodat ngaranna. Kemudian ayeuna mah cek ahli bilagahna kumaha, cek ahli mantekna kumaha, mufrodat ngaranna. Dihijikeun bahasa teh umum atawa khusus, asup kana ilmu kitu usul fikih. Senggeus khusus atawa umum sesuai jeung kaedahna, ieu teh menuju ka hukum naon ayeuna, mana elatna usul fikih. Geus berarti hukum kudu babarengan jeung elat. Dimufrodat heula ku urang tak dengan hukuman teh tasawur heula. Ieu ge sarua dek ngaji torekat ya, untuk menuju hakikat. Mun aya guruan kos kitu, mun aya guruan moal bisa. Moal bisa. Tah ieu teh lalakon endek nyampurnakeun takbir, mata heula kudu dijaga. Moal bisa sia sampurna takbir mun mata can dijaga, datang ka modar moal bisa. Moal, sabede kumaha kiaina moal bisa bae. Cenah udang-udangna lima, genep ku sia pake. Berarti mata ye. Sebab ketika ke restoran, neuleuh restoran, beuteung menta. Ketika neuleuh baju bagus, awak menta. Ketika neuleuh mobil bagus, kendaraan, bujur menta dan lain sebagainya. Ketika neuleuh awe geulis, tuh dihandap hudang. Menta. Nah, itu teh berarti ti mata. Berarti teu sampurna mun mata masih kene bentak sebab aya kahayang. Sedangkan kahayang ngarusak kana niat. Urang teh nu mantak ieu niat teu beres loba kahayang. Jadi berarti panjang tah urang mun nyaritakeun niat haju kesempurnaan niat takbir heula bae. Kudu kumaha tuh wayahna sia mata peureum. Ulah loba dedelean. Peureum mata teh aja bentak kadeuleu ka bentak kadeuleu wayahna nyilib sia. Nyilib di kamar bae. Di kamar keluar mah tetep dedelean ka ka gunung sia. Tah ayana uzlah teh boga maksud deuk nyalametkeun mata. Ulah haju uzlah teu puguh. Deuk ka mana sia uzlah deuk naon deuk ibadah atuh di imah bae lah di imah mah kurang ngeunaheun kurang tentrem encan jadi. Encan jadi bahaya tah uzlah kos kitu teh nu diharamkeun teh kos kitu teu boga maksud. Nyalametkeun mata bae heula. Mata datang ka kumaha? Datang ka neuleuhna sakadar neuleuh. Eueuh kahayang. Dibereng ke tafakur jeung muraqabahna urusan mata jeung zikirna nu awal bae heula la ilaha illallah. Datang ka huwa nu kadua teh ieu teh datang ka dinya kudu tilu tahap. La ilaha illallah la maksuda, la ilaha illallah la matluba, la ilaha illallah engke ka ditu teh la dan la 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 selanjutnya. Eta bae heula sok rapihan. Mulai mun bisa di imah bae lah los. Mun teu bisa di imah bae wayahna di kamar. Mun teu bisa di kamar nyilip ka gunung. Mulayan lantaran aya guruna dipraktekeun. Awak urang teh teh praktek zikirna napasna, praktek matana teh dieuweuhkeun lain kudu dicolok dibutaan. Lain, mantak Gus Dur teh buta. Emang Gus Dur buta henteu. Nya maca kitab biasa. Tapi disebutna buta. Iyalah panjang mun nyaritakeun Gus Dur mah. Teu buta nya mah. Nonton TV terus. Nonton TV urang ge tak katuturkeun nonton TV na mah. Nonton TV terus daharna beuki jasa Gus Dur mah. Nu mantak gendut daharna beuki. Beuki jasa katuturkeun ku urang daharna beuki mah. Make calana pendek ge hayu bae. Urang ge katuturkeun malah mah memeh Gus Dur ulang heula. Sing hade jeung ale hakikat sing hade bae. Kos tadi teh ngalawudu. Tah, kuari mulai dibere carana. Kumaha carana? Di samping ngaleungitkeun dedeleuhan, tekad mutakodna dibalikeun. Dibalikeun teh ulah dipaksa supaya kieu mun tadi mah Allah aya lantaran aya dadamelana. Kuari mah supaya jadi aya dadamelana lantaran aya Allah. Ngan henteu bisa dipaksa supaya kitu. Kumaha carana? Kieu. Ari zat Allah teh hese moal kapanggih, moal kadeuleu lantaran la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Tapi Allah teh pan nyieun makhluk, urang buktina di antarana. Pan urang teh ieu dibere gerak, dibere hirup, hirup urang teh nu Allah, gerak urang teh nu Allah, tanaga urang teh nu Allah. Buktina ketika hirup urang dicabut, urang teu daya teu upaya. Buktina ketika tanaga urang dicokot eueuh nanaonan. Ketika mata urang dirabunkeun eueuh nanaon nu Allah berarti. Berarti nu Allah. Nah, naon ieu nu aya di urang? Sifat. Sifat Allah teh al-muharrik, sifat Allah teh al-qadir, sifat Allah teh al-murid, nempel ka urang. Atuh murid Allah, qadir Allah, muharrik Allah aya di diri urang. Lamun urang nyaritakeun sifat atuh moal kaluar ti asma. Lantaran qadir teh pan asma. Sifatna maha qadir atuh pan ngaranna qadir. Asma Allah qadirun, asma Allah muridun, asma Allah muharrikun. Asma Allah 99, Warrahmanur Rahim, Malikul Qudus Salamul Mukminul Aziz Mutakabbir dan selanjutnya. Eta kan asma Allah. Nah, berarti kuari ari zat Allah teh moal kadeule ngan zat Allah teh ngandung sifat. Ari sifat Allah teh babarengan jeung asma, ari asma Allah teh nandakeun kana af'alna. Urang diuk, urang nangtung af'al Allah. Nah, af'al eta wahana zat, atuh balik deui kana zat. Tak eta teh kakarak ucap kuari kena karasa nyaritakeun zat Allah teh urang. Lamun aya nu kos kitu pencit. Teu meunang. Tapi mau tidak mau kos kitu ngan teu meunang diomongkeun ieu keur ngaji. Nah, kuari set di leuweung bae supaya kos kitu kumaha tah. Mata heula supaya takbir urang sampurna. Terus dengan aturan ti guru teng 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 kuari neuleuh mah neuleuh, tapi nu kadeuleuna geus asma Allah, sifat Allah, afal Allah. Dimiti nu kadeuleu afal Allah, itu teh dadamelan Allah. Lamun dadamelan Allah teh aya asmana, mun aya asma aya sifat, aya sifat mah moal kaluar tina zat. Sebab sifat ma'arad wal arad atuh berarti makoma bi ghairihi, cek ahli makulat. Selalu gitu, bentak neuleuh kebo itu teh dadamelan Allah. Ai dadamelan Allah teh moal kaluar tina asma, asma moal kaluar tina sifat, ari sifat teh babarengan jeung zat nu kadeuleu Allah. Nu kadeuleu Allah na. Neuleuh gunung, neuleuh langit, teng kuari mah neuleuh awewe geulis ge geus henteu nyaritakeun Karawang, India, Libanon. Geus henteu kuari mah. Mun urang neuleuh awewe geulis jeung jore bakal akur bae engke mah. Eta mah bikang teh. Geus eueuh nempel jeung manehanana moal aya hasratna naon. Sebab nu kadeuleu teh Allah na. Kuari mah neuleuh naon we Allah, Allah, Allah geus bisa ngomong urang. Jeung hamba-hamba Allah, jeung makhluk-makhluk Allah. Iyalah tajalli. Nah, tajalli na Allah pan ieu dicaritakeun ba'da tajalli. Allah tajalli di kebo, Allah tajalli di gunung, Allah tajalli di awewe, Allah tajalli di laut, Allah tajalli di berbagai-berbagai. Eta teh sabada takholi, ai takholi teh miceunan heula deudeulean mata. Geus kuari mah eueuh lapar, kuari mah eueuh hayang make baju bagus, kuari eueuh make hayang kendaraan bagus, moal aya nanaon hiji we Allah kadeuleu bakalna akhirat. Akhirat teh bakal kadeuleu. Deket jasa, mantak Kangjeng Nabi mah nyaritakeun kuburan kadeuleu. Nyaritakeun sorga kadeuleu, nyaritakeun neraka katingali. Urang ge mun nyaritakeun awewe geulis mantep. Aduh, urang ge sok kadeuleu jerona. Lamun aya awewe, Masya Allah, luar biasa. Mas, untuk mulus amat jerona kos kumaha. Tolol teh coba. Iyalah. Iya bahasan-bahasan kos gitu teh. Kok bisa gitu sih? Kieu. Lamun eta zat Allah teh selalu ngandung sifat. Contoh, nah model madu ngandung amis. Lamun eta sifat babarengan jeung asma, kos mata poe jeung caang. Moal bisa keluar setiap muncul panon poe, muncul caang. Aya caang, aya panon poe. Atuh aya urang, aya Allah. Atuh selalu gitu bae. Aya makhluk atau aya Allah. Tah kuari lamun teh mah ngabahasakeun asma teh eta teh nandakeun apa? Eta teh percis kos jelema di hareupeun kaca atawa di hareupeun cai. Nu sakumaha kalangkang teh mun dicaritakeun di Minhajul Abidin jeung Ihya mah. Kuari mah keur carita kaca bae kaca. Eta urang ngaca, eta jero kaca teh aya. Tah eta ayana jero kaca teh tah nangtung diuk robahna kumaha ieu nu ngarobah kumaha nu ngaca. Atuh urang ge makhluk, atuh kumaha Allahna? Diukna ja urang mah atuh ieu mah kalangkang nu aya di kaca. Hakikatna mah berarti Allah. Nah, kuari af'al teh wahana zat lantaran ja moal aya di jero kaca anu rubah-robah lamun eueuh anu rubah-robahna. Berarti nandakeun ayana eta kalangkang aya anu rubah-robahna, aya anu ngacana. Urang ge ieu kuari rubah-robah atuh berarti aya Allah. Mana Allah na tuh ieu? Puyeng sia. Puyeng sia kajian kumaha. Kajian kumaha puyeng mah. Iyalah jelema nu jadi malalur teh bahaya ngaji hakikat teh mun eueuh guruan kos kieu. Mun datang ka dieu tah nu mantak ulah sok totorekatan mun masih keneh dagang limbah. Ulah totorekatan mun masih keneh jadi lurah, jadi pamarentah. Ulah totorekatan mun masih keneh jadi guru. Ulah totorekatan mun masih keneh dagang. Ulah totorekatan nu mantak mun ngadenge torekat keheul ulama nu asli mah siap totorekatan. Engke ka dituna mun kiai totorekatan ongkoh ngiai tapi teu daek sasalaman. Ongkoh ngiai teu wauh jeung tetangga. Pan aing mah ditorekat. Ongkoh ngiai tapi nyana teu akur jeung batur. Ieu haram itu haram bari nyana engke bakal boga takabur asa aing. Lantaran naon? Teu taholi. Teu kudu ngomong torekat mah teu kudu. Ayo bae laksanakeun heula salila can wusul mah ayo bae ibadah sorangan. Sorangan bae rasakeun heula ku sorangan. Lamun geus bisa ngobrol jeung jurig ngobrol. Urang teh pan dikelilingi ye ku setan. Di mana-mana urang peuting hudang, setan teh kadeuleu. Setan kadeuleu. Urang ditanya keur naon sia setan, nungguan sia cek nya. Deuk naon tuh? Deuk ngagoda sia. Mah ngala wudu ge digoda. Batal tah cek nya. Hitut tah, sia hitut. Nyana tah ngomong, itu bareng jeung setan. Ketika cek setan teh nu mantak jelema anu mikih tapi endek nasaup henteu nasaup was-was. Was-was. Eta teh jelema akibat ngadengekeun uraian tasawuf, haju nyanana henteu ngaji tasawuf, ngaji ngan fikih doang. Usolli. Usolli. Cek setan teh can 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 can. Usolli. Terus kan fardhu can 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 can. Cek setan. Cek setan teu ngaji tarekat lantaran ngajina tatasawupan anu paling ge haram sampai kertea. Usolli far, usolli far. Cak Japar naon? Akibat was-was ya, ngadenge uraian tasawuf mengarah ke hakikat, nu nyaritakeun tasawufna can datang ka hakikat, nyanana ge teu nasawuf, ieu pikih teh ngambang. Pikih teh ngambang, tah kos kitu tah bakalna tah. Usolli cak setan teh encan, encan. Usolli encan, lain gitu. Lain gitu. Tauhidna eueuhan. Padahal mah gerak urang, gerak Allah. Deuleu urang, deuleu Allah. Geus teu kudu make niat teh ahli tasawuf mah, ahli hakikat mah datang ka dinya merenung. Allahu Akbar. Geus, ieu teh nu salat teh Allah. Nu salat teh Allah. Nu gerak teh Allah. Ieu keur sompral. Hakikat mah kos kitu. Tah ieu urang ngaji mun datang ka dieu salah ieu. Salah ieu, mangka di waktuna geus eueuh ieu. Ieu datang ka salah ieu sing ada ieu. Can geus ieu ngaji, kakarak datang ka nu salah, ka sia kikituan deui di ditu. Aing teu rido ka sia ieu. Nu mantak ieu kan nyaritakeun hakikat, lamun tauhid urang geus luhur, geus datang kana tauhid hakikat horenganan, pagawean-pagawean urang teh horeng nang Gusti Allah. Urangna didamel ku Gusti Allah beserta pagawean-pagaweanana. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ngadamel ka aranjeun kabeh jeung pagawean-pagawean anjeun. Urangna didamel ku Gusti Allah, pagaweanna ge didamel ku Gusti Allah. Hakikatna mah seperti kos kitu. Urang teh eueuh ka aya nu ngayakeunana Allah, urang didamel ku Gusti Allah. Sanggeusna aya kuari robah-robah urang pagawean ngaranna robah kiceup, peureup, robah denge, ngadenge jeung henteu, robah diri urang, robah-robah jeung cicingna nangtung diuk jeung cicingna, diuk jeung ngedengna kabeh lainna urang nang Allah. Dina Al-Qur'an dijelaskeun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah nu nyieun urang jeung pagaweana. Ketika diaku hijab, iyalah didukung ku ayat ieu. Muhammad wa ma ramaita iz ramaita, anjeun teu bisa ngabalangkeun ketika anjeun ngabalangkeun. Horenganan nu ngabalangkeun mah lain anjeun, walakin Allah rama, Allah nu ngabalangkeun mah. Urang mah teu daya teu upaya, mantak Kangjeng Nabi mere ka urang la haula wala quwata illa billahil aliyil. La haula teu boga daya, wala quwata teu boga kakuatan, daya jeung kekuatan nu Allah. Ketika ku urang diaku iyalah hijab antara urang jeung Allah, makin diaku loba ku urang makin jauh urang jeung Gusti Allah. Mantak ilmu tauhid mun masih keneh kakarak datang ka wujud kidam baqa mukhalafah lil hawadits qiyamuh binafsi wadaniyat qudrat irat ilmu hayat samana, eta mah ngaranna tauhid TK. TK teh mah geus kitu. Makan di hadapan TK faud. Tauhid faud. Kobo lamun haju urang magahan tauhid tapi horenganan urang hayang sugih ku sebab magahan tauhid. Aya kiai tatadina susah keur masantren barang jadi kiai ge susah ngaji nama tauhid kuari magahan tauhid kaunggar lembur anu dibacakeun mah wujud hartina aya mustahil eueuh Allah teh kidam hartina ti heula mustahil hudus dibacakeun ku nyana kitu. Alhamdulillah hasil magahan tauhid teh kabeuli mobil, eta mah ngaranna nyegik nu kos kitu pasugihan. Naon bedana teh mah jeung ngababi? Lain bedana. Ai itu mah ngababi nyegik ngaranna ngabedul sugih we. Ari ieu mah make ilmu tauhid jadi sugih lamun diniatan pasugihan. Kumaha cenah kiai henteu niat ieu mah sugih tuh salah. Lamun nu nyahoan ngan sia jeung Allah. Sia bener henteu niat pasugihanana. Alhamdulillah caki fadali keur memeh ceramah mah teu boga mobil, barang geus ceramah mah beuh mobil salin ganti. Eta ngaranna ceramah pasugihan. Teu beda jeung ngamonyet eta sebenarnya. Lamun niatna pasugihan. Kumaha cenah lamun teu tapi sugih atuh sabodonya anak. Urusannya anak tah mah. Ayalah saeutik niat saeutik-saeutik mah. Lu bantak dina ilmu tasawuf mah aya kiai, aya hiji kiai tatadina teh sugih keur masantren haju jadi kiaina sugih ngajina ge nyana mah geus sugih. Gus magahan torekat biasa tasawuf sugih. Aya deui kiai susah keur masantren haju jadi kiai susah kuari mah lantaran kapake ku masyarakat jadi sugih. Sarua kuari sugih ngan ieu mah sugih asli nu ieu mah sugihna sugih kuari-kuari. Urang mun ngasupkeun anak ngasupkeun ilmu tasawuf maning ka nu sugih ti heula tadina atawa maning ka nu sugih anyar-anyar. Ayo sia. Ayo sia. Cek Kiai Hasan Basri maning ka nu sugih ti heula. Sebabnya nama sugihna ti heula geus teu maksudeun kana sugih, bahkan kasugihanana pake syiar agama Islam. Ai anu anyar sugih mah ieu teh pugu elmuna ge pake kasugihan. Tah bedana sakitu tah nu matak teger jelema lamun kumpul nya ilmu, nya tauhid, nya sugih di dirina. Sebab geus teu hayangeun ilmu teh geus teu pake pake pasugihan teu hayang. Ai anu susah mah biasa kos kitu. Asal diondang teh diberkatan ngomongkeun. Sial segala nya hujan ya tunduh berkat dah cau emas. Kahayang aing mah bolu-bolu atuh. Cau Ambon heset kita ulah ngomong kitu ya kitu deui kitu deui. Engke mah aing dek neangan martil asa ngomong kitu bae aing takol huluna. Teu daekeun lempeng. Masya Allah. Dah, ya hijab ya hijab ya hijab. Hijab. Geus atuh dina ilmu tauhid teh kapan urang lamun ngaji aya kaum Mu'tazilah, aya kaum Jabariyah, aya kaum Asy'ariyah. Aya deui nu hiji deui mah kaum mukasyafah luar tam. Ari kaum Mu'tazilah mah sakabehna pagawean teh anu urang, bongan urang dibere sehat ku Gusti Allah, dibere kakawasaan geus leupas ti aturan Gusti Allah. Atuh kekuatan-kekuatan urang migawe migare uang sagala genang urang eta lah ahli filsafat Mu'tazilah jigna geus sakabehna nang urang. Allah mah nyieun urang kabeh nang urang. Ieu imah nang nyieun sa nang nyieun aing, nu aing. Ieu kursi nu sa nu aing nang nyieun aing. Itu bisa nu aing nang nyieun aing. Sebab Allah bere kakawasaan ka aing. Mu'tazilah sasar nang Allah. Nomor kedua kaum Jabariyah kabeh ge nang Allah. Urang teh kapan diayakeun ku Allah diberena ge ku Allah pagawean urang jeung urang ge nang Allah kabeh kicep urang mah. Eueuh nu urangan kabeh nu Allah. Kumaha Allah bae nang Allah bae geus. Kabelah dituna bakal jadi hakekok. Nah geus nang Allah kumaha Allah bae. Sia geus salat ih atuh kumaha Allah bae sih. Ku Allah salat salat ku Allah henteu henteu. Sia cak kiai kan isukan bulan Rajab henteu puasa atuh kumaha Allah bae sih. Ku Allah dipuasakeun puasa ku Allah henteu henteu. Nu geus geus henteu nu geus geus. Geus kabeh ge kumaha Allah bae nya nama. Ya atuh geus gerak Allah atuh geus kieu bae. Jadi eueuh syariat Jabariyah. Eueuh syariat kan mah geus ma Allah bae kajian hukum mah ge. Sagala rupa kuma Allah bae hakekok sama kos kitu mah Jabariyah sasar dua nana ge neraka. Entak lamun teu ngaji tauhid cilaka. Nah, kaum Asy'ariyah ye kuari urang sagala rupa nang Allah tapi Kangjeng Nabi diutus titah ngembangkeun syariat ikhtiar mah di urang geus ikhtiar eta jang nempelkeun ganjaran jeung siksa. Lamun kaum Jabariyah kabeh nu nujukeun ka Gusti Allah sapodo kumaha Allah bae atuh engke nempelkeun siksa jeung ganjaranna di mana ai kabeh nang Allah mah. Ai Mu'tazilah kumaha urang bae nempelkeun ganjaran jeung siksa difokuskeun ka urang bae dek di mana. Nu mantak Kangjeng diutus jang ngembangkeun syariat jang nyantelkeun ganjaran jeung siksa di ikhtiar kabeh nang Allah ngan ikhtiarna di urang. Ieu mobil nusa aing mobil nama asli hakikat nang Allah ngan nang ikhtiaran kula hasil kula tani syariatna kula tani maju alhamdulillah dijual dibelikeun lah kieu ka mobil syariatna ieu nang kula hakikatna nang Allah. Ah, lempeng tah ngomong tah. Lempeng tah ngeunaheun tah. Tah ku ngaji papan urang bisa. Kaluar bae ti majelis poho deui. Kadang kan ngeunah kitu. Aya eta manusia. Ieu mah sebenarnya aya aslina mah nu Allah hakikat mah urang mah nu boga atuh je urang ge nu Allah ngan syariatna nang kula hasil jujualan. Kabari kula ngajual tanah alhamdulillah menang semiliar nu dibere ku kula alhamdulillah. Eta lah kapelitan kula. Jadi gen imah teh aya hakikat atuh nu Allah ngan syariatna mah nang kula. Kan ngeunah henteu urang kos kitu mah tah eta lah ngaranna Asy'ariyah. Mu'tazilah neraka, Jabariyah neraka, Asy'ariyah antara neraka jeung surga. Lamun lempeng bener nya salamat, lamun teu lempeng ngagejelig geus ka kitu. Sebab naon masih aya aku-akuan keneh. Nu kos kieu mah moal diangkat jadi wali Allah kajen kumaha ge wali Allah mah lain eta dan mantak hesena jadi wali. Hesena jadi wali. Jadi wali mah geus ngaleungitkeun nu eta, tapi lain Mu'tazilah, ngaleungitkeun pengakuan tapi lain Jabariyah. Kok bisa kos gitu? Pan tadi lamun kumaha Allah mah Jabariyah. Eta mah rasana teu aya, ngan ngandalkeun teu ngandalkeun akal. Ari ieu, ari ieu mah waliyun min auliyaillah mukasyafah, dibere rasa nyana ku Gusti Allah. Beda jeung Mu'tazilah ngandalkeun filosofis. Jabariyah sarua hanya ngandalkeun nas-nas. Setelah nas dibongkar ternyata disimpulkan lu Allah kabeh eueuh syariat. Ketika orang make Asy'ariyah make syariat, hakikat teman nu Allah syariat nama tunu urang nang urang lempeng, cuman aya ngaku-ngaku sarua. Emang syariat nu sahaja nu Allah tapi diakun urang. Jang nu awam seperti itu salamet, tapi moal jadi wali. Lain nikahkeun mah, kecuali ngana nikahkeun wali mujbir tah mah. Ai wali kumaha? Ai wali mah geus ngaleungitkeun diri jeung pagawean sesuai jeung ayat ieu. Kangjeng Nabi ge dibere pepeling ku Gusti Allah, Muhammad, wa ma ramaita, teu ngalungkeun anjeun ya Muhammad, iz ramaita, waktu anjeun ngalungkeun, walakin Allah rama, tetapi ini Allah nu ngalungkeun. Man nu jelas urang mah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, cuman melalui perasaan batin. Tah ieu hese di dieu mindahkeun perasaan. Kuari mah urang mindahkeun perasaan ti Tangerang panas, kuari ka Lembang, Bandung, rarasaan urang jadi tiis, pindah perasaan. Kuari urang ka Uzbekistan tiris anu luar biasa, ka Turki pindah perasaan awak tah maka karek tina panas kana tiis. Mun ditanya kumaha rarasaan, tiris jasa. Ai di urang panas, pindah perasaan kakarak jasad. Kuari ai ieu mobil saha? Ieu mobil kula, geus menang saminggu dijual. Kapanggih deui, mang itu mobil saha? Lain nu kula, geus dijual. Pindah perasaan batin. Nu tadina diaku ku urang, kuari geus dijual teu diaku. Ieu tanah nu saha? Nu kula. Menang sabulan diwakafkeun ke masjid, tanya deui menang 2 bulan eta tarasa geus diwakafkeun menjadi nu Allah. Pindah perasaan, geus lain nu urang. Nu pangbeloon-beloon mah mobil geus dijual di aku keneh, tanah geus diwakafkeun di aku keneh, dijual deui. Pamustungan tah mah jelema kos itu mah ngaku nu batur, nu batur di aku nu sorangan. Tah kuari mah urang teh boga guru suluk ngaranna, hayang pindah perasaan, perasaan urang kicep kudu boga perasaan dikicepkeun ku Allah, denge boga perasaan didengekeun ku Allah, lempang boga rasa lain urang nu lempang teh, orenganan dilempangkeun ku Allah. Hayang model kos kitu kumaha sih? Ngahaja bae kurang gitu mah bisa. Ai lain di murad mah ku Gusti Allah melalui toriko. Ieu lah dek ngalempengkeun ayat wa ma romaita supaya pindah perasaan. Jalain kanjeng Muhammad nu ngabalangkeun pan zahirna mah kanjeng bret horeng hakikat nama Allah ulah di aku maneh sarua jeung kitu. Muhammad gerak maneh lain nu maneh nu aing. Muhammad ngalungkeun maneh lain nu maneh nu aing, ulah di aku ku maneh. Ai kanjeng mah geus langsung surti. Mohon Gusti. Sebab geus aya di hakikat. Urang kuari hayang pindah perasaan urang kudu boga guru heula, ngaji heula, mimiti ngaji awal wajibin alal insan marifatul ilah bistiqon, kudu ngaji heula tauhid wujud kidam bako. Beres eta kabeh nu wajibna sabaraha, nu mustahilna sabaraha, kemudian nu jaizna sabaraha, nu wajib ka Kangjeng sabaraha, nu mustahil ka Kangjeng sabaraha, nu jaiz di Kangjeng sabaraha. Kemudian atau ayeuna mah dibagi ieu teh aya sifat nafsiyah, aya sifat salabiyah, aya sifat mani, aya sifat manawiyah. Nah, eta teh geus kudu molotov. Sanggeusna molotov kuari mulai belajar zahirna mah ngan zikir doang, la ilaha illallah, teu aya pangeran wajib disembah angin Allah. Naik eueuh nu dimaksud iwal ti Gusti Allah. Kulantaran geus kos kitu maksud ngan ka Allah doang, wayahna laranganananya hiji, serahkeun diri ka Gusti Allah, tawakal tu Allah. Dua, ulah toma, haram toma, ulah ngarep-ngarep dibere sama sekali, ulah ngarep-ngarep dibere. Urang norekat taju boga harapan dihayang dibere, moal naik-naik datang ke kiamat. Ulah hayang dibere, toma. Nomor kaduana, ulah ngadahar duit ti pamarentah, haram bagi ahli torekat. Jelema anu norekat juga dahar duit ti pamarentah, datang ka digejeburkan ke sumur pareum moal beres. Moal komo jeung proposal-proposal. Emang haram, ulah nyaritakeun haram norekat ya. Ieu keur carita norekat. Deuk dimurdikeun ruh urang, diaslikeun sakumaha asli. Guys, masih keneh loba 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 sejen. Lantaran ieu penyakit-penyakit batin teh ambalaya di antara mah asal kuat eta baheula tawakal tu Allah, ulah ngarep-ngarep dibere. Nomor katiluna, ulah ngadahar duit di pamarentah, sakitu ge bakal maju. Sakitu baheula. Mulayan kurang tambahan tafakur. Eusina tafakur. Sesuai jeung anjuran guru, ulah yang dibere, ulah ngarep-ngarep dibere. Geus bae tawakal tu Allah, duit ti pamarentah ulah sok dileg-legan sakumaha ore koros. Eta beuteung teh percis kos pariuk, banyak ahli torekat beuteungna jadi pariuk. Naon bae asup ka manehanana ongkoh norekat, bu nyaritakeun guru mah aing belajar torekat di kiai anu. Duit ti pamarentah dibebas-bebaskeun. Terjadi moal beres, moal sinaran ka jeung buku mah ge. Torekat tinggal torekat, ngeluh mah terus. Hasud terus. Dek miceunan hasud. Wari belajar ti guruna lantaran geus asup kana torekat bid'ah naon beat ngaranna kade dek nunggalkeun Gusti Allah wahdaniyat teh ti zat, wahdaniyat ti sifat, wahdaniyat til asma, wahdaniyat til af'al. Sifat tunggal Gusti Allah teh di zat mangan moal kaharti zat Gusti Allah kawahdaniatanana, lamun teu kaharti dina asmana moal kaharti wadaniyat asma Allah, lamun teu kaharti dina sifatna moal kaharti wadaniyat Gusti Allah, lamun teu kaharti dina af'alna. Geus kudu belajar heula kuari mah tunggal af'al, tunggal sifat, tunggal asma, bakal kaharti tunggal zatna. Dek ngabongkar eta dedelean urang teh supaya nu kadeleuna Gusti Allah musyahadah ngaranna, dedengean urang supaya nu kadenge teh Gusti Allah musyahadah ngaranna, lempang lain salempang-lempang na, cekel lain sacekel-cekelna, musyahadah ngaranna. Dek dibukakeun ku Gusti Allah qalbu urang supaya Lauhil Mahfud teh katempo sakumaha katempona Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi diberangkatkan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa teh lain di alam nu ieu, tapi di alam nu belah ditu. Alam nu ieu mah kasipatan ku beurang jeung peuting, kasipatan ku jam lantaran perputaranana panon poe jeung bulan, tapi digejlukeun ka alam nu itu teu katalian ku alam nu ieu. Atuh sakedeung horenganan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, ti Masjidil Aqsa ka Sidratil Muntaha, lain make nu ieu. Namun Kangjeng Nabi bisa ditempokeun ka sorga, bisa ditempokeun ka neraka, jeung bisa ditempokeun ka tingkah-tingkah manusia. anu harita katempo ku Kangjeng Nabi anu keur ngaguntingan letahna, anu buukna digantung, anu ieu bobogaanana sagede gunung Uhud, anu jelema di neraka nginuman cai kokocoran tina parji-parji awewe anu teu beres katempo ku Kangjeng Nabi. Lamun Kangjeng Nabi ditempokeun umat nage atuh kapan uswatun hasanah Kangjeng teh mun nuturkeun Kangjeng dibere ke perasaan-perasaan perasaan. Mulai ditafakuran ku ari atuh nafakuran afal Allah cek Gusti Allah teh wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah teh anu ngadamel aranjeun jeung pagaweanana urang jeung pagaweanana horeng teh dadamelan Allah makhluk kok. Geus atuh dibalik ieu gerak urang horeng aya nu ngagerakeun, dibalik cicing langit aya nu nyicingkeun, dibalik cicingna bumi aya nu nyicingkeun, dibalik gerak urang jeung cicing urang aya anu ngagerakeun jeung aya nu nyicingkeun. Jageuninganan horeng dina Al-Qur'an teh dijelaskeun ku Gusti Allah, alam tara annallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Apakah anjeun teh yakin bahwa Allah nyahoeun naon wae di langit jeung nu aya di bumi kanyahoan kabeh ku Gusti Allah? Ma yakunu najwa salasatin illa huwa rabi'uhum. Maneh bibisikan obrolan tiluan Allah nu kaopatna, wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Limaan Allah nu kagenepna, wala adna min zalika. Tiluan Allah kaopatna, duaan Allah katiluna, sorangan Allah kaduana. 1000 Allah ka 1000 hijina hartina Allah uningan nyahoeun urang sorangan nu kaduana Allah nyahoeun nyahoeunana terus kana zahiron wa batinan. Sebab naon gerak urang gerak Allah, denge urang denge Allah, dere urang dere Allah, atuh deuk teh nyaho kumaha. Mulai ditafakuran deui, dizikiran deui, tak dibeat ku guru. Cek guru sanya-nyana eueuh nanaon memeh nanaon dijieun. La ilaha illa anna, eueuh pangeran kecuali kaula zat anu ngaliputan sifat-sifat kana seluruhna, anu ngabarengan kana asma-asmana, nandakeun kana af'al-af'al. Ieu langit tajali Gusti Allah bentuk langit, tah eta langit teh bentuk dadamelan Gusti Allah. Aya nu ngendalikeun tah langit, cicing teh horeng dibalik cicing aya nu nyicingkeun Allah. Bumi ngampar jeung cicing aya nu ngendalikeun, dibalik ngampar jeung cicing aya nu ngendalikeun Allah. Urang kuari gerak urang aya nu ngagerakeun, dibalik gerak urang teh horeng aya nu ngagerakeun Allah. Allah di mana urang sorangan nu kaduana. Langit kajahoan ku Allah, bumi kajahoan ku Allah, termasuk urang. Muhammad, wa ma romaita id romaita, anjeun ngabalang lain anjeun, walakin Allah roma. Allah ngabang. Melalui anjeun lah ditajalikeun. Geus kos kitulah sunatullah dibalangkeun mun kekuatan anjeun deuk sakumaha sih kekuatan manusia kok 1000 kabeh kapeungpeureum nang aing Muhammad. Eueuh nu nang urangan ngan kuariman, eueuh nu nang urangan ge lain Mu'tazilah jeung lain Jabariyah, tapi melalui perasaan. Engke ku Gusti Allah teh dibere perasaan peureum urang teh sanggeus peureum kurang dirasa-rasakeun sok ieu makan ilmu tekad lain ilmu ucap. Gretekeun di jero hate, tekadkeun di jero hate. Mun mata benta deuleu ku mata, satungtung deuleu anjeun kretekeun di jero hate, horeng nu aya ieu adalah dadamelan Allah. Anjeun jeung dadamelanana ieu adalah milik Allah. Ditafakuran ku urang set terus we tafakur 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 ulah di aku. Ari eta maneh lempang lempang saha, lamun masih kena di aku nu urang can jadi wali. Ai maneh eta ngadenge ceuli nu ngadenge, nu bisa ngadenge saha? Mun di aku ceuli urang, nu ngadenge urang lain wali. Lamun eta urang neuleu aju kicep deuleu urang masih keneh di aku, kadeuleu ku urang lain wali. Wali mah geus boga perasaan ketika benta dibentakeun ku Allah, ketika peureum dipeureumkeun ku Allah, ketika boga rasa dege ieu nu ngadengekeun teh lain urang, Allah. Lempang boga rasa lain urang nu lempang, Allah. Masya Allah. Ketika urang geus boga perasaan kos kitu atuh ieu teh eueuh nanaonan ja hakikat nama alam teh adamun mahdun. Tadina langit eueuh kuari aya, bumi eueuh kuari aya, urang eueuh kuari aya, engke ge eueuh deui, langit bakal eueuh, bumi bakal eueuh, urang bakal eueuh. Berarti ieu ayana bainal adamain, antara dua eueuh. Tadi eueuh, kuari aya, engke eueuh deui. Atuh nu aya antara dua eueuh mah eueuh hakikatna mah, nu aya mah nu nyeuna. Kuari urang kabongbroy ku nu aya, kabita ku nu aya, hijab kunaon atuh urang makhluk resep kana makhluk, lain resep kana khalik. Terus bae teu eureun-eureun urang ngagugulung makhluk bae, dagang ngagugulung dagang bae, tani ngagugulung pertanian bae, usaha ngagugulung usaha bae, sanajan ngaji ge, sanajan ngaji ngagugulung kos kitu bae. Eta teh hijab antara urang jeung Allah. Masih kena di aku mah dunya aya, lain wali. Ambo cenah kiai hese amat lamun jadi wali babari kebo jadi wali. Kebo jadi wali. Cina ulah ka kebo atuh ieu ku hese-hese jadi wali. Hese nu kata kewa kumaha kitu jadi wali. Ya Allah ya. Cecek-cecek lamun boga watek nak jeung budaya cara di luar negeri geus huru-hara gede ieu ge. Ngan untung di urang mah masih keneh make peradaban. Ih, diarantepkeun bae. Cucu lucusan sorangan presiden sakumaha dek kondangan teh di darah rukung. Tah eta teh akan bintik-bintik emang dek ngalahan cong nyana sosoranganan. Tah ieu per detik ieu teh encan teh nyaho pada urang nu dihandap di jakadeleuna mah hebat teh. Hebat di mana? Mentek perusahaan kula garam eta lah aing. Perusahaan naon cenah kieu ulah loba omong. Kudu boga be perusahaan rahasia teh mah. Tuh, ieu negara urang beda ye jeung nu dicaritakeun ku urang. Dek nyaritakeun kitab besi diakurkeun jeung nagara urang lain. Ieu mah nagarana nagara syariat. Pimpinanana biasana khalifah nagara Islam, make aturan Al-Quran, make aturan hadis Kangjeng, dikemas jadi ijma ulama, dek make aturan Imam Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, pek bae. Bahkan ditambah-tambah-tambah dama jangka maslahatan negara, masalah eueuh tungtungna terus ijtihad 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 itu untuk kemaslahatan bangsa jeung negara. Bugote ternyana dalam rangka memberontak karena kekuatan negara, otomatis bugot menta perlindungan jeung pertolongan ke negara lain untuk menambah kekuatan anak. Ternyata bugot menta pertolongan ke negara kafir. Andai kata bugot minta pertolongan jangan sebuah negara, minta pertolongan ke ahli haram, kunyana dilindungi, diamankan, lam yanfuz amanuhum alaina, telulus keamanan anak untuk memerangi urang. Ku ayana sakitu eta bugot selesaikan segera, ulah diantep lantaran nyana minta perlindungan ke orang-orang kafir, sedangkan kafir mah nyana mah selalu jadi musuh ke urang. Mentak teu meunang mentak perlindungan terhadap kafir. Kuari mah kuari aya PBB lantaran negara lain bentuk khalifah. Jadi aya perserikatan bangsa-bangsa. Nu penting menang sebab demokrasi. Geus satu kuari mah deuk ka mana bae meuli senjata, mungkin ke Amerika, mungkin ke Soviet. Mungkin ayeuna mah urang minta perlindungan teh urang kuari mah di negara model urang, model ka Iran atawa ka Cina atawa ka Korea, kumaha endeukna bae sebab itu ge jualan. Sebab kuari mah perang teh ya aya implik-implik di jerona, henteu murni perang saluluguna perang. Terlalu loba ya senjata mun teu diperangkeun deuk kumaha. Negara Amerika teh kapan eueuh kemangfaatanana nagarana lain cara nagara urang. Urang mah di nagara urang mah minyak aya, di nagara urang mah logam aya, di nagara urang mah itu batu bara aya, batu tarimbol, batu Aceh bacan jeung sajabana. Bombalaya di Amerika eueuh hanya produksi senjata. Namun senjata geus loba deuk dikamanakeun atuh ngajual senjata mah kanu perang. Ya otomatis jeung peperangan kan. Hiji-hijina nya nama boga ngan senjata-senjata na doang. Ya diperangkeun kan gunyan. Nyeun motif peperangan dikeur mah di jerona aya kitu 16 dendam kesumat yakni Yahudi nu baheula diusir ku Kangjeng Nabi di Madinah menjadi empat kasta. Na Yahudi Yahudi anu baheula terisolir nyana tetep dendam bae. Kapan waktu buah hajar Islam mulai Yahudi jeung sebuah kekuatan bayangkan ku urang Yahudi anu minor tetapi kuari geus mendominasi Palestina Israel. Yeun kekuatannya na sebab di ditu Yahudi kecil, Amerika adalah Yahudi besar. Kunci kelanjutan negara perpolitikan jeung perekonomian anak dicekel ku Yahudi nu minoritas. Geus kos kitulah kaayaan dibere cemerlang otakna Yahudi sehingga tunduklah Amerika apa kata Yahudi. Maka Yahudi ngacak-ngacak negara Islam, motifna macem-macem. Hiji asli nama dendam. Irak hancur, Turki baheula geus dihancurkeun Utsmaniyah nu pertama, kemudian terus ka dieu Mesir teu eureun-eureun, Suriah terus wari Yaman. Urang lamun nyarita ke negara Yaman, hiji-hijina negara anu kuat ahli sunahna anu disebar ka mana-mana Yaman. Kangjeng Nabi pernah nyaritakeun al imanu yamani, iman adalah Yaman, kuat Yaman iman moal mundur kajian kumaha ge orang Yaman jeung murni iman Yaman diacak-acak terus teh Yaman geus kebel sebenarna mah ieu sultana nyana teh Syiah kan, Syiahna kan Syiah Zaidi asli bagus. Nah, masalah kan jeung Saudi Arabia, tetapi Yahudi mepinterna nu luar biasa ngacak-ngacak Yaman dengan motif karena Syi'i datang ISIS diacak-acak atuh ku Yahudi minta perlindungan Raja Yaman ke Saudi Arabia dengan ISIS dan Syi'i kunaon dihantem ku Saudi Arabia pebeakan ulama-ulama. Urang kan lamun kos gitu teh motifna kumaha sih? Saudi Arabia kan Islam, Yaman kan Muslim sama-sama. Iya tah kan Islam diadukan ku jeung Islam, diadukan jeung Islam deh. Yahudi jago jasa main teu karasa. Sebab naon? Sebab Saudi Arabia geus bertukuk lutut ke Amerika. Apa kata Amerika? Nu mantak urang lamun macaan sejarah jeung berjalan politik tinggal haridang nu. Per detik ieu geus sabaraha ribu anu korban diaman ku Islam, Islam jeung Islam. Masya Allah karim nya, teu kaharti urang eta teh lamun dicaritakeun kos kitu. Masa sih tega Islam membunuh Islam? Urang Amerika baik ketika di Irak kita nembakan orang Irak aya nu embung, kemudian asup Islam sabara ribu kuari tentara Amerika nu asup Islam gara-gara titah nembakan orang Muslim anu henteu berdosa, embung nyana. Kemudian stres, nu sestresan dipulangkeunlah ke Amerika, horenganan asup Islam teu tega titah nembakan orang Irak. Eta Amerika bae ge embungeun kok kuari dahsyat amat si Saudi Arabia bisa ngebombardir Yaman, negara nu leutik Yaman mah teu berdaya. Ieu senjata nah kapan dijual belikan ku Amerika nurugikan urang nya nama untung penjualan senjata, kemudian untung tina motif perjuangan nyana, untung sababaraha lipet di jerona nyana ndek nyaplok hasil bumi Yaman. Geus kos kitu beta urang teh capek mun nyaritakeun kos kararitu. Terus horenganan inti nama dendam. Lantaran teu bisa diajak kerja sama Sunni mah teger. Anu aya di Irak nu teger Sunni, nu aya di Mesir nu teger adalah Sunni, nu aya di Iran nu teger adalah Sunni, nu aya di Yaman nu teger adalah Sunni. Teu bisa diajak kerja sama ku Yahudi jeung ku Amerika Sunni mah. Ai Wahabi mah jeung Syiah bisa. Eta modelna teh ya Wahabi mah jeung Syiah teh bisa diajak kerja sama tak ku Yahudi. Bombardir. Bo, wallah alam ka ditu nama ya tetep bae mah Syiah ge dihajar bae. Untuk sementara ieu mah diadu-adukeun bae terus. Urang lamun ingat bae sedengkeun Indonesia terbesar Sunni. Terbesar Sunni nah dengan atas nama NU Sunni Indonesia gede. Sedangkan Amerika mah neuleuh Sunni nu gede, dihajar ku Muhammadiyah teu robah, dihajar ku Persis teu robah, dihajar ku PKS di urang teh diacak-acak buatan Amerika teu robah, dihajar ku berbagai Yahudi naon kitu Wahabi Wahabi nu turun ti Timur Tengah teu robah Indonesia mah. Didatangkeun Syiah ka Indonesia kiriman ti Iran teu robah di Indonesia mah tetep bae ila hadratin nabiyil Mustafa. Titah ulah usoli wah Muhammadiyah Persis Wahabi kabeh ulah usoli usoli malah ngegeleger usoli sial cak Amerika teh. Sedangkan nu kararitu nu kuat mah tah nu sok ila hadarati hadarati. Hai bangsa anu tilok hadarati mah nu bangsa tah salat nangtung tah salat ngobrol tah salat nya mah teu make ila hadarati teu make maksud ah teh kecil cak Amerika bisa ngabatur jeung aing. Letik teh mah bangsa Wahabi bangsa nu sebabna eueuh rohan. Ieu ieu nu hese ge nu sok ila hadratin nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Yahudi ge bingungan. Sebab naon? Sebab nyana nyambung ke nu hirup jeung nu maot. Nyana bisa ke alam anu itu, bisa ngobrol kapan ahli-ahli Allah mawali Allah jeung nu kararitu. Nyana sieuneun. Nyana sieuneun Yahudi teh, ih nu sok usoli bae teu beres sih cak ieu. Itu beres sih cak ieu kos kitu. Dihajaran ku nyana di Indonesia gede tah nu kos kitu teh. Nu matak dibidah-bidahkeun rajaban bidah, muludan bidah, haolan bidah. Wow, geus ti iraha ngabidah-bidah. Kitabna ge geus aya kula ge dikiriman gede kitabna anu bidah anu bidah anu bidah. Tendeun we ka juru los kajen aing. Gede kitabna ge bid'ahkeun ku sia moal bisa di Indonesia mah tetep bae. Sebab di urang mah didikan para aulia-aulia Allah diuk bae ila hadrati. Deket Muhammadiyah los. Digenggeurekeun los ku Muhammadiyah. Bid'ah eta lu gua. Ila hadrati nya nu nyingkir sia lain. Kunaon sieun ka ila hadrati cek nya. Ieu bapak. Sieun da Yahudi Kristen ka bangsa nu sok tawasul tawasulan, sebab naon? Nyambungkeun urang nu hirup ka nu maot. Lamun geus bisa nyambungkeunana, kapan eta teh lain lalagaan haladir pan. Mentek di Irak nu menang kaum ortodok, disebut ortodok Sunni teh, Islam ortodok eta teh, ahli sunnah wal jamaah, ahli thariqah nu teger teh eta. Datang ka kuari nu ditakuti ku Amerika teh eta. Nah, Yaman teh, Yaman eta teh gelede, mantak tenang bae. Sanajan perang, tetap Yaman diperhitungkeun ku Yahudi jeung ku Kristen. Sebab naon? Eta teh asal diuk bae ila hadarati di Mekah ge kos kitu bae. Nah, kajian sama Yaman mah Indonesia kuari geus, oh, didongkel ku Muhammadiyah, ku Persis, ku berbagai-bagai, geus ditah ulah usolli hadarati, kunut jeung sajabana. Heuh, malah beurang ge nyana Haji Pendi mah Allahumma hdini qadaan. Allahumma teh izin-izin ka Muhammadiyah nya mah qadaan, Allahumma hdini bae geus. Sial cek Muhammadiyah tuh, kahayang mah beurang mah ulah ke. Ya Allah. I negara bugut, negara kemudian aya bugut minta perlindungan ke kafir harobi, teu bisa diluluskeun mah, teu bisa dilanjutkan, gas antem bugot. Nafaza alaihim bil asah, tapi nurutkeun cegaul asah nafaza, cuman tetap ulah minta pertulungan ke ahli haram. Masya Allah, hese eueuh bari nu murni negara Islam, tinggal hiji Iran nu ditakuti ku Yahudi, takuti ku Kristen, tinggal hiji doang, Iran doang. Hiji-hijina negara bisa memproduksi senjata jeung sajabana hanya Iran. Ujung-ujungnya pasti ngadu jeung Iran. Engke mah ngabelah. Yahudi bakal asup ke Saudi Arabia. Memeh jelemana nu arasup nyana nyahoeun, mun asup langsung ke Mekah beak nyana ujianana, digonggong ku anjing nyana di sekitar luareun tanah haram. Tapi isme makan asup ke Mekah, jelemana dicekel ku orang Amerika, rajana dicekel, ditumbukan supaya kieu kitu kieu kitu, jelema nama can asup, tetapi isme-isme nama di 90% asup. Pembangunan-pembangunan geus didominasi ku Amerika. Ndek kumaha deui, tinggal prakna doang ke bakalna melalui orang Habasyah, engke bakalna Baitullah ge dihancurkeun.